Budi Medha saking daya Semarang rasmining dangdi aling-aling kasusastra Rahmani gending kila rineng ganing wacan sekara pupu jembara komaraning Sunda Sunda sadusan Budi Medha saking daya Budi Medha saking daya bakal jadi catur buahna kebang carita dan turukang tuturuning bangun catur dan prakang tuturuning bangun cidarita kurang nyarioskeun di alam maracapada di tiap-tiap negara teh kiwari nuju ka tarajang kuabah sareng musibah kitu kayanana
Sanreng sediomean di belah wetan geus pating geletuk manusia di belah kidul. Sanreng sediomean di belah kidul geus pating corowok di belah kulon. Temana di tiap-tiap negara teh kiwari nuju paciwe. Kitu kayanana. Sorak kada halat ya, higi. Ayak cacing hati-hati, saring cing pagah kancing, saring sat pagah ikan, higi, bro. Alat dia batur, ayo naon dia. Ada sing peyatat sing hati-hati. Sabab geus sumebar beja ka mana-mana yen aya wabah anu tumibak alam dunya. Higi. Alat dia batur, ayo naon dia. Lihat cing hati-hati. Sabab geus sumebar beja ka mana-mana ieu wabah nu tumibak alam dunya teh can kapagih piumareunana. Higi. Gancanglah cerita ieu wabah nu tumibak alam dunya teh ulah ngajadikeun hambatan pikeun rakayat sakape kitu kayanana. Mudah-mudahan ieu wabah sing gancang musnah, sing gancang sirna di alam dunya. Mudah-mudahan Gusti ngajabah kana doa urang sarerea. Kitu kayana. Keun urang keunun di haneuleum sieun geusan sabeun cangkrang tuna dan juang sieun geusan alang. Apurkas kebang piratik sineparan sari tutup lawang sigotana.